Kumaha puasa lancar puasa? Benarnya. Nah, lancar teh sajarahnya. Puasa. Benarnya kade puasa teh kade. Ulah ukur puasa hungkul tapi ibadah nu sejena kudu dilaksanakeun euy. Komo ayeuna ai puasa wae puasa, ai salat ditinggalkeun pan. Lebar kacidanya. Sabab naon ai salat teh eta teh uluh euy. Keur ibadah puasa mah Gusti nu Maha Agung. Lamun misalkeun ayeuna salat sorangan sarua jeung pahalana teh jeung salat berjamaah. Komo salat berjamaah euy. Nya. Dilipat gandakeun, heeh. Heeh, dilipat-lipat menjadi 4 deuleuy. Ah, eta saha teh teh euy, nya. Heeh. Aya opik kumis sih dia. Heeh, benar. Aduh. Matak dina amparan sajadah ieu teh Bapak Haji Darso almarhum. Laguna eh? The Phenomenon, ieu teh. The Legend, ieu teh nya. Mobil Legend. almarhum ieu teh nya. Dina amparan sajadah diri terung lamokot ku dosa nyengakeun sadaya-daya pan kitu lirikna teh nya. Sok atuh ah nya. Daripada lamokot ku dosa, mending lamokot ku oli mesin aing mah. Alah, bisa keneh pan kejeng seepul, ngabongkar motor. Halus ya tam, ayo ngabongkar bisa masangkin poek, pohon. Eta cina, abdi mah ngabongkar itu cina numuruhan. Emang ngabongkar motor saha, motor batur, ya dibongkar. Emang nitah batur nah henteu cenah ku abdi dibongkar. Heeh. Jauh meta buruh we. Astagfirullah. Ah. Moke jeung inisiatif. Cek batur teh naon dibongkar cenah motor aing. Nitah ge henteu, rusak ge henteu. Aduh, si Epul ampun ya Allah. Jadi we giras ayeuna mah euy. Paingan hese di bejaan hese. Hese mun era mun kitu teh. Nyibuk-nyibuk maneh bajar ke teh. Oh, keur mah sibuk teh ongko. Oh, sibuk nyeun anak. Batur parwasa saya teh mah digarap. Hayo. Sik pul amparan sajadah pul. Ibadahnya. Hayu ti beurang mah ulah. Heeh, da bulan puasa. Ayo ah, ya, amparan sajadah. Elah asal lupa dosa dewek leuy aduh. Rumah asal lupa dosa lehirup. Anu keur bisa ngamparkeun sajadah. Sumujud pasrah ka pangeran. Dina amparan sajadah. Abdi sumujud pasrah diri nu lamokot ku dosa nyangakeun sadaya daya dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah mundut pangampura Gusti ya Allah Rabbul Ijati taya deui panglumpatan taya deui pamuntangan mung Allah pangeran abdi pangeran anu sajati
kun sadaya daya dedaya deupaya angin ka Gusti Allah abdi sumujud ya kana budaya ya kana sae dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nu lamokot ku dosa nyangakeun sadaya daya dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah mundut pangampura Gusti ya Allah Rabbul Ijati daya deui panglumpatan daya deui pamuntangan mung Allah pangeran abdi pangeran anu sajati daya deui panglumpatan daya deui pamuntangan mung Allah pangeran abdi pangeran anu sajati. Ingat kena dosa dulu, aduh. Nggak, nomor tak tahu ke.